Dulur kabeh, hayu urang belajar ridho kana qada Allah, sabar kana balai-balai ti Allah, oge belajar syukur, belajar ridho, sabar oge syukur. Ridho kana pamerekna Gusti Allah nu kumaha bae, sabar kana cobaan-cobaan ti Allah, oge syukur naon anu dibere ku Allah ka urang. Dibere manis ridho, dibere pahit oge ridho, sabar nalika dibere susah oge sabar nalika dibere senang, dibere jembar. Sabab kajembaran oge kudu disabaran, disabaran ngagunakeun kana kahadeanana. Kitu deui syukur nalika urang meunang kanikmatan kajembaran kudu bisa bersyukur. Kitu deui nalika urang meunang kapailitan urang kudu bersyukur. Sabab kudu berlatih syukur dina kaayaan jeung kudu bisa berlatih syukur dina kaeuweuhan. Sabab cek Allah, malam yardo biqadai, sing saha jalmana anu henteu ridho kalawan papasten kaula, kalawan takdir ti kaula, walam yasbir alal balai, jeung teu sabar nalika dibere cobaan ujian ti kaula, walam yashkur ala na'mai, jeung henteu syukuran kana naon-naon kanikmatan anu dibere ku kaula, cek Allah, fal yakhruj an tahtis samai, incah sok geura kaluar ti kolong langit kaula, cek Allah, wal yatlub rabban siwaya, jeung sok geura tareangan pangeran ti salian kaula, cek Allah. Ieu bahasa-bahasa murkana Allah pikeun ka jalma-jalma nu teu ridho kana qada Allah, pikeun jalma nu teu sabar kana balai ti Allah, oge teu daek syukuran ka Allah. Cek Allah, mending kaluar ti alam dunia ieu jeung teangan pangeran salain kaula. Bayangkeun lamun urang diusir ti alam dunia ku Allah, rek ka alam dunia nu mana, sedangkeun alam dunia sakabehna oge milik Allah.